kitu deui sora sawarnaning sasatoan. Surili, oa, lutung jeung sabangsana estu matak ngagugah keagungan anu nyiptakeun. Ulah pon bangsa sato anu ngareunah sosoraanana dalah gaurna maung mun urang teuneng jeung ludeng matak ngahudang kabungahan. Sabab geus kasawang bakal menang arta tina kulitna pikeun nganapakahan kulawarga. Harta teh harus nama harta para wargin. Sora sawarnaning manuk nu geus tangtu. Ngelikna sora dadali matak nari kana ati, sora engukna ti kukur matak jadi panglesu kalbu, sora manuk seredet asa mepene hate, titiran mah komo deui matak kelar matak jauh paninengan. Mun isuk ngadenge sora Sri Gunting, baceo disada sakarep sorangan. Dibarengan ku saurana cangkurileung, piit, manuk hileud jeung manuk leutik sejena, matak ngahegarkeun manah, matak